Bos nanti dicukur beli jabri. Daripada sia buluan. Ngeunah bos teh nyisiran. Seumur-umur tiis daripada dia nyepi nu kukutu. Keun bae daya mah mode. Ah, nganakan mode, ai nu kukutu mah lain mode, modal bos. Cukur Kang Epoy. Kumaha ngatur sia teh. Kena itu bos mah ngatur oge da menawa bawahan mah naon bos. Geus geus geus. Lan. Geus. Atuh geus mah geusan meureun. Sia. Oh bos. Kecebrek we sia teh. Kecebrek wae. Keur naon bere sungut teh ngomong mah. Aduh. Kapan aya waktuna jempe? Ada waktu teh iraha da kudu puguh. Ari eta sia ngomong di kitu-kitu kumaha? Urang geus tadi na kieu bos urang mah teu bisa kumaha. Loba teuing dicas dari kitu. Aing penasaran maneh lamun nyalukan hayam kumaha? Oh. Ya biasa we kitu. Cik kumaha? Ka mana nya hayam kuring? Kur titip-titip. Goblok teh.